Cih, iya sih beo kunaon. Mana mere ember ya, kalau cai nama angkat. Ih, ada sugan teh cai jang minum. Kurang. Ya, ai poya-poya ai meuli. Ya harun enak. Lihat nih. Itu aing mah. Ayang udud. Oh, udud ge. Aya ge HP nya yang dijual mah HP na. Aduh panas di mah euy. Mun minta ke kolot duit daerah aing teh ieu teh euy. Piraku barang geus berjembut minta kene ka kolot aing mah. Ah, leung euy. Ieu mah geus tinggal ngentengan. Ek rapi sakedeung lege ieu mah. Tinggal neangan diet jeung meuli embena. Tapi da piraku mun kudu nginjem ke Bang Emok mah. Sok lieur euy bayarna mingguan. Ah, teu we sugan we atuh anu nganteuran. Aduh. Iya, tas ngadahar seblak lo bating cengekna teh. Monggo daya aya wae atuh hayang nyeblak sagala aing mah awewe teh. Tapi da ai teh diturutkeun sekolah ambek maju. Ini tolong dikasihin ke warga ya, daftar-daftar nama yang dapat bantuan. Oh, siapa? Siapa? Iya, iya. Berarti ini beras sama uang tunai. Iya, nanti berasnya ambil di kantor desa Oh, sama uangnya. Siap, Ya. siap. Oke, Pak. Ya. Oke, Pak. Siap. Makasih, Pak. Oke. Nah, ini beras, uang tunai ke desa. Saya ide. Assalamualaikum. Orang euy. Suara apa? Oh, itu di kandang. Mang. Kena aja tadi luhur. Udah Kak turun kayo. Duh, aya naon atuh yeuh. Sok galalempeur kieu aing mah. Duh, iya ya Kang, keringin kenang embe. Ieu aya naon sinarieun ka dieu. Beri sigana teh moal naon ya tadina karung kita dipocong. Oh iya Mang, aya sumbangan, aya bantuan pemerintah yang biasa. Oh. Cuman dibagikan langsung we nya, ayeuna mah da biasana kan ka kudu ka desa nih. Beas ieu. Heeh. Alhamdulillah. Tah, 10 kilo. da kabagian sadayana ge. Ih, aing mah mere teh ka petani teh beas atuh mah aing mah mere teh duit. Keur butuh delek ek meuli embe. Ai beas mah da aing buka kene sawah nih. Lah. Sebutna sawah 30 meter ge 30 meter ke 30 meter nih. Lumayan euy sok menang pare gitu. Wah deui ngan beas sungkul. Aya nama ayeuna mah euy. Duitna pan aduh, biasa nih ayeuna mah keur riweuh. Biasa ku tunjangan dan digedekeun nih gaji DPR. Oke, wayahna we beasnya. Oh, nya pan ayeuna teh keur aya aksi demo di mana-mana teh keur ngademo DPR nya. Kode duh aing da. Tapi lah nuhun meureun beas ogenan lah ditampa da kumaha deui teh heueuh bisi duit sudah. Nyatu mah ya. Aduh, urang arek ngabagikeun deui. Oh, atuh aing da pengen di kandang ya. Iya. Udah suruh. Oh. Aduh, lega. Cik. Yo aing ngombehna kumaha nu cai ngocor. Ih, aing mah
Minta iya makasih Brandy minta cai. Ya ya udut teh euy. Udut teh juga si kasa ya tuh bangku mah calanana dihandap tuh kan. Gue minta cai yuk. Ih, datang minta cai sama kela tuh kela yo. Yang cokot kaing. Yo, lain cai yo. Ya cai. Nah, tuh sama cai ngan segelas moal mahikan ombe. Gerak gue yuk. Yuk minta cai sa ember yuk gue. Ih, ada sugante cai jang minum sama tuh ngomong tuh dah oke lah tuh. Ya, gua jung ombek bau aja mah jung. Cih. Ayo si beo kunaon. Ngan mere ember we wungkul lain cai nama angger segelas. Ih. Angger mah bisa ombe itu iki mah aing. Ih. Enggak. Kamu si Brandy mah juga nu teu mikir atuh aing mah. Mere ember wungkul teh jeung caina. Lah. Kerteuing atuh aing mah ombe lah. Kayak di mah ombena. Ayo. Pak Beo euy. Assalamualaikum. Beo. Ah. Iya. Naon dia? Ning mereka karung. Beas. Nah, ya Beo sih bantuan ti pemerintah. Sok. Ditampi lah ya. Bantuan Jon di desanya. Pirakungan beas sungkul pan biasa nama sok jeung duit nih jeung apal segala. Nyaman beas sungkul ayeuna mah. Itu iya tuh Bel. Yang mah ada ngejalankan perintah ya teh. Sok we tanya-tanya lah kak itu tuh ke aparat desa gitu. Orang mah ada jalankan perintah unggul yang ngebagi-bagikan ke warga ya. Oh, itu Jon lumayan lah Oh, biasa. gitu terus ya orang mah ya harus ya ngebagikan deui. Lumayan. Euy, jangan dijual aing yang udud. Dengerin ayo bool aing. Ya, tah. Ayo mana kebenaran di dia lai. Iya, ayo bantuan dia. Bantuan di pemerintah. Iya. Ya betul lah. Wih. Kira. Ah, jelas yang gue. Bisa ayak balik ya lah. Cici harus tuh, kela tuh yo. Nanti itu. Ya, ini teh asa bau tai lain, mana ngasrep Kan aing can ombeh jon tadi modal eueuh cainan ing. Minta kasih Brandy sa ember ngan dibere ember nawe wungkul geus caina mangan sagelas. Jadi hampura we mun bau tai. Oh, anjing paingan aing mah. Aduh. Beli nyeng haki aing teh mana lai. Aduh. Hampura we jon pan minta kayak ngerusahan ge yang gara-gara ombe. Ayo kan beas wungkul jon. Pancen cek ku mah jeung duit nah kamari. Duit nama. Nama biasa sungkul pan. Biasa nih anggaran. Aduh. Ker ditaekeun. Jeung gaji DPR nih, aduh. Merenan gitu. Da teu nitipna naon. Uku gitu duit mah Oh, eta suka nanjing duitna pada kamari maek jeung duitna cenah. Gak bisa tanya balik ya. Ombe. Ombe tuh coy. Geus terakhir tadi euy. Tah, duit mah urang. Ya, ai poya-poya ai meuli. Di hareun enak aing. Meuli motor, meuli mobil aing. Jika nu di sosial media tuh. Aku juga sebenarnya suka sama kamu, tapi bohong. Thank you.